sebab kaciri jelema teu boga duit mah dina diukna ge kadeuleu kajan ditetek-tetek gogoloyongan bae dina ngarokona be kaciri nu susah mah kaciri nu susah mah dalekeun ka dia dalekeun lamun ngarokok nu boga duit kieu ngarokona doang Kiai Haji Im tadi dah slow tapi dele nu teu boga duit ngarokona di kieu tah merekna geus kaduruk lempangna ge geus teu beres nu teu boga duit mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ni'amihi allati la tastati'ul khalaiqu lima hasra wa astaziduhu min fadlihi dunyan wa ukhra wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladzi bihi minal masjidil harami asra wa ala alihi ahli sidqi wat tuqa salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumidz dzikra amma ba'du. Qala azza wa jalla fi kitabihil karim bismillahirrahmanirrahim wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha wa qala an-nabiyyu Muhammad inna likulli ummatin fitnatun wa fitnatu ummati al-mal. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu habibuhul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna minasy syahidin wa lima aujaba wa alzama ghairu jahidina walhamdulillahi rabbil. Langkung tipayun mangga urang sadaya manjatkeun puja kali puji ka Allah Rabbul Izzati. Salawat miwasalam senantiasa Allah curahkan ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad ahibbal izza al mukarramun wal muhtaramun, para habaib, para alimil ulama, para tuan-tuan guru nusami halaladir, wabil khusus keluarga besar al istiqlaliyah anu kupribados dipika hormat tur dimulyakeun, urang daroakeun ku urang sadaya guru-guru urang senantiasa Allah berikan kesehatan lahir batin, panjang yuswa anu bararokah. Aparatur pejabat pemerintah bil khusus Muspika Kecamatan Pasar Kemis, saat ia hadir Bapak Camat, Bapak Dendramil, Bapak Kepala Desa, wabil khusus urang doakeun para pejabat urang tinu handap dugi kana luhur sing mareunang hidayah taufik ti Allah Subhanahu wa taala. Teristimewa para panitia penyelenggara acara anu kupribados dipika hormat, wabil khususil khusus mubalig anu ti Sukabumi, Kiai Jamar Muda atau Kiai Ubaidillah anu kupribados dipika hormat, oge al mukarram akhina Kiai Haji Iim anu ti Cilejet, wabil khusus deui rencang pribados musuh pribados. Alhamdulillah tadi geus ngiceupan bae hai urang tarung ieu lamun dibere waktu kersana Kiai Haji Ahmad Fudali, urang doakeun mudah-mudahan anjeunna senantiasa diberikan kesehatan, panjang umur anu barokah. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, insyaallah jisim kuring teu kudu lami, teu kudu kebal, aya keneh mubalig anu sengaja diundang
kaleresan kuring mah ka dieu ge bade ngiringan hadir datos lami teu silaturahmi ka dieu kaleresan aya acara ieu mah atuh dipaksa ku protokol tah Abah Rusdi insyaallah saeutik be jisim kuring mah nambahan be pala hadirin wal hadirat Allah subhanahu wa ta'ala nyiptakeun sakabeh perkara nyiptakeun sakabeh kajadian itu teu aya nu nganggur. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Allah nyieun buaya urang teu nyaho rahasiana, Allah nyieun orai urang teu nyaho rahasiana, bahkan Allah nyieun Haji Rusdi urang teu nyaho rahasiana. Luar biasa. Bahkan Allah nyieun kuman, Allah nyieun tongo, nyaho teu tongo? Heueuh sok aya teh tadina peler. Beureum leutik satoa nama. Tapi lamun geus ngegel, waduh sagede berenuk ulah gagabah eta. Naon rahasiana? Teu nyaho. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Kunaon bisa kitu? Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Ilmu anu dibikeun ku Allah ka makhlukna hanya setetes, yang sempurna ilmu diberikan oleh Allah hanya kajungjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad urang masa etik sok di kiai beheulanan punten kiai anu ahli hebat alatna ngan pikih nu kurang, kiai anu hebat pikihna tauhid anu kurang, kiai anu hebat tauhidna tasawufna anu kurang, kiai anu hebat panbayan pansorop anu kurang. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Begitupun dalam ilmu umum kiai anu guru anu lain kiai nya dia umum mah anu hebat matematika IPS anu kurang, si anu hebat bahasa Inggris bahasa Arab nol, si anu hebat ilmu sejarah biografi anu kurang. Nah numawi ilmu harta banda jabatan teu dibikeun ku Allah kabeh ka manusia, anu dibikeun ku Allah rata ka manusia ngan dua bejakeun ulah ya. Tadi Kiai Haji Im opat tak ieu mah nambahan deui dua we teuing tak Kipu Doli sabaraha buatnya nama tah hebat ge di panggung Kipu Doli di imah matanya sepopok. Alhamdulillah ya urang di dieu moga-moga diberkahkan amin. Moga-moga diberkahkan ku Allah amin. Bu, nasihat-nasihat dikumandangkan, ayat suci Al-Qur'an dibacakan. Benar. Bu, hadiah-hadiah yaitu jeung sajabana dibagi-bagikan. Benar. Alhamdulillah. Manggil mubalik sakieu seurna kuring mah hanya ukur tambahan. Tapi mubalik seperti kuring biasana ya Barusdi amplopna di atas 20 jutaan. Lamun Kiai Fudoli di bawah 2 jutaan. Adapun Ki Jamar Muda masih gratisan. Adapun ini MC masih dimusyawarahkan. Adapun Raji Pandi Kori Mi Aceh di bawah 300 ribuan. Terus ya 3 menit deh. Anu dibikeun ku Allah ka manusia mangan dua nu rata. Bawa balik ke imah. Tadi opat. Hebat eta kina wahinya, ceramah hareupeun jin. Iya hareupeun setan gitu. Masya Allah. Bener, gagah. Karang ngadenge kuring riwayatna eta Kiai, bener. Bro. Engke mah Kipu Doli ge nyorang ceramah di awang-awang. Di onang ke gunungnya nako ditu tuh. Bahkan mana lebih hebat, baheula jeung kula pernah ceramah satu panggung. Selama di luhur cai. Jadi panggungna di luhur sawah.
bener ya, Kipu Doli nganggang ceramah teu nempel jeung taneuh jadi luhur panggung. Soalnya aing dibebek deui bae urusanna ieu. Aduh. Hiji nu dibikeun ku Allah ka manusia mah ke ulah wakan dibejakeun. Ilmu teu dibikeun. Jabatan ge kitu keneh teu dibikeun ku Allah kabeh ka manusia. Si anu polisi, si anu abri, moal pacamatnya abrinya polisi. Si anu pacamat punten, si anu lurah, moalnya camatnya lurah. Si anu presiden, si anu menteri, moalnya presidennya menteri. Berarti nyirikeun jabatan teu dibikeun ku Allah kabeh ka manusia. Kitu deui harta banda teu dibikeun ku Allah kabeh ka manusia. Sok mangga. Si anu imana 3 tingkat, tingkat ka hiji kotok, kadua nyana katilu beurit. Si anu imana satingkat, si anu mobilna 8, si anu mobilna 2, si anu mobilna hiji, si anu teu boga mobil, si anu sawahna 10 hektar, si anu mah 15 hektar, si anu mah 10 petak, si ieu mah ngan sakotakan mencos doang. Naon tujuanna? Supaya jadi abdan syakuro, jadi hamba anu syukur ke Allah subhanahu. Gitu urang syukuran bae nu aya. Ibu boga salaki, salaki ibu hideung, syukur bae bu nu aya. Nuhun Gusti salaki abdi mah hideung angel kablok. Lamun magrib langsung teu kadeuleu bae nya nama. Lamun ti beurang ngarendeng di batang kaung siga di kakak. Syukuran bae nu aya. Bapak boga pamajikan cerewet, syukur pamajikan cerewet ngeunaheun teu kudu meuli radio. Tinggal nyetel bae beres. Pamajikan mah meuni kena nu cerewet tibatan nu cici beki doang patung mending nu cerewet sebab butuhna awewe kana ngomong sapoe sapeting 20.000 kata mantak bikang mah eureun ngocoprakna molor doang. Bener teu? Syukuran bae supaya jadi abdan syakura. Ilmu tadi bikin kabeh ku Allah, jabatan tadi bikin kabeh, laju naon deui tah harta tadi bikin kabeh, nu dibikin ku Allah ka manusia rata 2, hiji susah, kadua bunga. Ieu mah rata dibikin. Kiai boga ka susah, boga ka bunga. Pejabat boga ka susah, boga ka bunga. Nu miskin boga ka susah boga ka bunga. Betul apa tidak? Nu beunghar boga ka susah boga ka bunga. Urang mah susah teh identikna kana teu boga duit. Salah. Henteu kadinya emang duit itu bukan segala-galanya. Tapi ingat segala-gala kudu make atuh jaya teh jurig duit loba. Nah iya urang mah kitu. Punten Kibu Doli duitna loba mobilna gagah pamajikan hiji susah sarua. hampura Ki Ubedillah hampuranya tuh Pak Bu boga duit mah contoh ayeuna bapak balik ti pagawean di Jakarta misalkan balik ka dieu mau duit 20 juta datang ka imah Masya Allah meuli anggur meuli apel meuli sagala-gala pamajikan keur beureum. Apa tuh susah? Susah. Naon teh henek. Bener tak? Betul apa tidak? Iya. Susah mah dibikin ku Allah. Urang mah identikna kana teu boga duit, teu bisa kitu. Pala hadirin wal hadirat susah ieu nu hadir ka dieu, nu di dieu nu aya ieu. Abah Haji Rusdi, nu datang ka dieu, nu bunga aya, nu susah loba komo teu boga duit sebab kaciri jelema teu boga duit mah dina diukna ge kadeuleu kajan ditetek-tetek gogoloyongan bae dina ngarokona be kaciri nu susah mah kaciri nu susah mah deleukeun ka dia deleukeun lamun ngaroko nu boga duit kieu ngarokona doang Kiai Haji Im tadi dah slow tapi deuleu nu teu boga duit
ngarokona di kieu tah merekna geus kaduruk lempangna ge geus teu beres nu teu boga duit mah ih bener punten Pak Haji Mulya harga lempangna lamun jelema nu boga duit lempang slow tapi pasti bener tapi dah lah teu boga duit menang ti lolengka eureun aya botol aqua sepa aya budak leutik keur main gundu ditijek aya ucing disepak ucing teu boga dosa disepak kuat celengek bengan celeng eta ucing kuat paporongkolan kieu ucing kapanggih jeung ucing ditanya deui ku ucing ku baturna make bahasa ucing mungkin awahi mah tah bisaeun mak bahasa ucing tah cek ucing kunaon siapa porongkolan naon sia jadi cangkeng henteu pan siapa porongkolan aing disepak cenah kumaha eta emang sia maling lauk atuh jang henteu pan sia disepak aing tanya aneh cek ucing nu hiji deui hongos kek waing dikihan hordengna sakalian cek nu hiji deui aing dek ngising bena spring bedna makana imah urang baru cikih ucing eta loba ambek soalna susah bunga dibikin ku Allah naon tujuanna supaya jadi abdan syakuro hamba anu syukur ka Gusti moga-moga urang datang ka dieu menghadiri acara Isra wal Mi'raj Nabi urang para hadirin wal hadirat kasusah urang dileungitkeun ku Allah amin maka napa punten lamun ngaji ulah sok merengut pugu ngaji hese lah lieur merengut deui ulah kudu bunga kieu bunga teu naon sabab cek Imam Ghazali dina kitab Mukashafatul Qulub lamun jelema keur ngaji bunga ciri di akhiratna bakal bunga ya rabbal pugu ngaji harese merengut deui atuh moal asup lieur hayang geura sari nek sari mah cek Kiai Pudoli teh mah nek sari mah mending kelobaan daripada sia sorangan balik ti dia muga-muga hadirna urang di dieu sing ngajadikeun sabab wasilah dihampura dosa amin amin ya rabbal Rasul ketika dioperasi dada oleh malak Jibril para hadirin wal hadirat dieusian 5 perkara cek sakawal 6 perkara 1 hikmah 2 iman 3 hilim 4 ilmu 5 Islam 5 perkara dieusikkeun ku malak Jibril langsung kana dada Kangjeng Rasul sebab Rasul dioperasi dikumbah ku cai Zamzam apa Rasul tidak mulia mulia Rasul kunaon dikumbah ku cai Zamzam Allah rek ngangkat derajat cai Zamzam wasilah ngumbah Kangjeng Rasul jadi derajat cai Zamzam luhur di alam dunia itu sebab ngumbah dada Kangjeng Rasul ketika akan Isra wal Mi'raj Masya Allah maka ku sabab sakitu hadirin sakedik be Rasul di dedelan ku malak Jibril diantarana ilmu urang ge butuh kana matak alhamdulillah muga-muga guru urang di Al Istiqlaliyah sanaos guru urang tos teu aya insyaallah pasti pala hadirin anjeunna nyaksikeun ka urang sadaya sehingga urang sing termasuk kana murid-muridna termasuk kana jalmi anu muhibbina amin ya Allah ya rabbal ilmu nu kudu diteangan 3 teu kudu loba ilmu mah 3 bae hiji ilmu fikih jeung naon ilmu fikih jeung ngesahkeun ibadah ka Allah sebab kabeh make fikih nikah make fikih salat make fikih muamalah make fikih jual beli make fikih tah ieu lah ilmu anu pertama maka kusab sakitu ulah eureun-eureun urang ngararaj yeuh ngaji mah ulah kebal-kebal ti kuari sampai ka paeh be cukup geus beres nah leres bib mohon bib ya mun ngaji deui mun ngaji ya punten ibu-ibu salakina misalkan di kampungna masing-masing ngaji elingan salaki misalkan pengajianna malam minggu elingan ku ibu pak ieu malam minggu geura ngaji ulah cicingeun bawa naon bae pak bawa termos jeung naon sia mau termos lumayan bisa aki-aki aya minum cai hanut sebab naon satu kadaharan
sahuap kadaharan, sasiripit inuman, diinum ku jalma nu ngaji, puluhan malaikat rahmat ngadoakeun ka jalma nu nyumbang kadaharan di nu ngaji. Ya Rabbal, saurang mau gula, saurang mau kopi, kumplitan aya kopi, aya gula, aya caipan, jol saurang deui. Abah Haji Rusdi. Assalamualaikum, salam, mau naon eta? Gengsot. Terang teh gengsot. Heuh sepandang deur di kalapaan. Eta gengsot ngaranna. Orang Jepang pinter, orang Belanda hebat nyen mobil, nyen helikopter, orang Jepang hebat nyen Innova. Wah teu bisaeun nyen misro mah. Nyen comro teu bisa. Begitu dijajah baheula ka Tangerang, ka Banten, ka Pandeglang. Aya orang Indonesia gerakan comro jeung misro. What, kamu orang Republik? Iya tuan. Lagi makan apa? Ini tuan, comro. What is the meaning comro? Oncom di jero tuan. Enak ini, ngeunah tuan. Ciri tah, orang Jepang hebat nyen Innova, hebat nyen mobil, teu bisaeun nyen comro mah. Orang Jepang hebat nyen helikopter, nyen kolecer, nya teu kolecer. Teu bisaeun, pan baheula keur dijajah, aya kolecer. Apa itu? Bom. Bukan tuan, itu kolecer. Di mana mesinnya? Kok tangkal mahoni dituar pacarna beutina. Ciri ilmu tetap saeutik nu dibikeun ka manusia. Ilmu fikih teangan tah ku urang sok pengajian saurang mau gengsot bikeun ka ustad sepandang deur di kalapaan atuh ustad isuk-isuk kekermieun geus ngegitek bae jaka kanan kalapa ngora keur peuting. Saurang deui mau rokok, saurang mau kopi, alhamdulillah dipuput majelis. Minggu hareup eueuh nu mau gengsot, eueuh nu mau kopi, eueuh nu mau gula, eueuh nu mau kue, kabeh mau termos. Cek ustad nek dileo aing peuting ieu mah ye. Sasiripit cai. Pala hadirin, sakuap kadaharan di dahar ku jalma anu ngaji, puluhan malaikat rahmat ngadoakeun. Amin ya rabbal. Hiji ta ilmu fikih, nu kadua ilmu nu kudu diteangan ku urang, ilmu tauhid. Tah ieu diantarana ye tauhid mah kajadian Isra Mi'raj amrun khariqun lil adat, perkara anu ngabedah kana adat. Teu kaharti ku adat, kaharti ku akal gorizi. Teu kaharti cek adat, tapi kaharti ku akal gorizi kejadian Isra Mi'raj. Kenapa? Allah ngadamel alam dunia, ngadamel makhluk manusia tadina eueuh diayakeun ku Allah. Allah mampu atuh komo kejadian Isra Mi'raj, rasulna aya, kendaraanna disadiakeun, malaikat Jibril diutus, Allah mampu wala hadirin wal hadirat. Ieulah ilmu tauhid anu kurang dicekelan. Wujud qidam baqa mukhalafatul lil hawa. Terus ka ditu aku lagi poho deui. Nu katilu ilmu tasawuf, ilmu akhlak. Nah, ini penting akhlak, terutama akhlak batiniyah. Maka pantas lamun Sayyid Muhammad Al-Maliki beliau mengatakan al-akhlak qoblal ilmi. Tembongkeun akhlak samemeh ilmu. Hartina lamun urang boga ilmu, ulah sok nembongkeun ilmu, tembongkeun be akhlak, ilmu nonjol sorangan. Karena apa? Setiap orang berakhlak pasti berilmu, tapi ingat, tidak setiap orang berilmu berakhlak mulia. Sebab ilmu kadang-kadang ngajadikeun hijab ke manusia. Andai kata mun ilmu total bisa nyen mulia ke manusia, bagaimana iblis? Begitu hebatna iblis teh dosena malaikat. Masya Allah, 80.000 tahun iblis ibadah ka Gusti Allah sebelum malaikat. Tapi karena kumaha teh hebatna iblis, terang kalau hil mahfud kadieu kadieu terus bulak-balik karena dipakai sombong. Aba wastakbara wa kana minal kafirin, dilaknat ku Allah. Ta makana urang al akhlak qoblal ilmi, cek Sayyid Muhammad Al-Maliki, akhlak eta kudu samemeh hartina ketika urang boga ilmu tembongkeun akhlak.
geus mudah-mudahan hadirna urang di dieu, mudah-mudahan sing ngajadikeun sabab wasilah urang boga ilmu boga akhlak. Amin ya rabbal alamin. Sakitu anu kapihatur muga-muga aya manfaatna, leres hidayah taufik ti Allah, lepat mah kabodohan kuring. Ihdinas siratal mustaqim. Alafa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.